Assalamualaikum. Hai, ketemu lagi dengan Miba. Umi jeung Abah. Yuk, orang Taruang sadayana. Baraya anu di kota, dulur anu di lembur. Yuk, orang Taruang. Munana ting naon pemik? Itu ya, Abah. Sayur asem lompong. Di lembur mah lompong teh di sayur asem. Talus mungkinnya. Nya talus alias talusnya lompong teh. Yuk. Udah kayak asem. Udah kayak umi masak. Nya. Teh ketimul. Ketimul itu ketimul. Ketimul. Ya. Ketimul. Sareng sambal, sareng ikan cucut cecepet. Hang kurupuk. Sareng kurupuk teh hilang. Abah, hujan wae nya. Ana mah teu alhamdulillah. Oh, nya alhamdulillah ieu mah teu hujan. Tadi meureun. Muhun teu hujan ana meureun. Tadi hujan teh. Tadi doang nya, Bah. Heeh, rawat deui teh. Tapi insyaallah nya ai entos Jumaah root mah sok nului root, tapi lengan hujan hujan Jumaah teh hujan deui mungkin tehnya. Hatu Abah sar-sar dulu. Oh nya sar-sar dulu atunya penonton Umi Abe. Semangat ya makannya yuk sar-sar dulu atunya makannya. Nanti Umi pasti gede ngahuapna. Ngadoa heulanya Abah yuk. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Yuk ah orang Tararuang, Abah wawas suhela atuh tangana. Mangga. Lapna Abah. Tisu ya Abah tuh tisu, lapna. Pan kapungkur ge sadia wawasuhna dina laskom. Ayo Mi. Hay atuh Abah bade emam. Bade emam mah. Abah, hai. Ya tuh, orang Tararuang sadayananya. Dulur anu di lembur, baraya anu di kota itu. Yuk. Sarang sayur lompong asem, ngango asem. Enak sekali rompong. Sana hayang cecepet, cucut. Segan he, Umi bisa ngapung. Tadinya ke Malaysia. Lagi pesek Umi. Kena cangkangan Abah. Ini teh ketimbul. Menang rebus. Enak Umi. Pulen. Enak tuh Abah pulen. Sayur asem talus nak, enggak? Badannya robian. Hayu atuh Tararuang. Yuk.
siapa yang sudah mencoba sayur asem lompong atau tales? Siapa yang sudah nyoba? Enak tapi asem-asem. Dibucek yang sambal itu abah kan? Ya tapi ada kayak yang Umi masak. Orang kucek ku sambal iya nak. Apung kurge sering nyairu kita ya Umi teh. Kolot Umi nya. Sepuh Umi. Apung kur teh sok nyairan kieu lompong di sayur asem atau di sop. Enak tapi cacak kanang nanti sawah mah aku enak. Sana yang kalau wih menang ngulung pakai garam doang. Kita akan pakai garam full enak. Ini ada apa? Nah, enak. Sana mau sayur asem lompong.
hai penonton. Abah tegak tegak cet cet cet, rawas menanya. Nih, mah tegak tegak cet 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 si abah. Haus umi ngadahar sahur lompong. Biasana abah, ai jeung aki-aki jeung nini-nininya kuduhna ge sayur lompong. Jadi lesang sayur lompongna kan di mamna ge. Henteu seuseut. Itu dipesekan dulu pan tuas batok dengan mie itu. Enak. Nasi hangat mah dengan ini cucut di karawas pisan, iya cucut. Nasi na anget. Enak. Alhamdulillah ya di Karawas kieu mam teh nikmat. Coba nikmat coba.